naos kumaha biasa kurang nuhunkeun doa ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan wasilahna urang suping ka majelis taklim sahiji urang sadaya terasa dipasihan kegiatan keimanan serta keislaman ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang saya dipasihan dari rezeki anu seueur tur barokah, putra putri turunan soleh solehah. Oke, mudah-mudahan urang sadayana mudah-mudahan aya dina lindungan rahmat inayah maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Wa ala alihi wa kulli niyatin shalihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, mudah-mudahan kuasilan orang suci daya majelis taklim untuk hajat pengabutu cita-cita kau yang orang sadaya saya mengu Allah, mudah-mudahan ku Allah diijabah, mudah-mudahan ku Allah dikasihan kegampilan. Wa ala alihi wa kulli niyatin shalihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya doana ya pesantren, mudah-mudahan ya pesantren teras aya dina kamajengan kelancaran keterampilan ayeuna dina sagala proses KBM ya, santri-santrina barta kenging ilmu anu manfaat, guru-guruna oge sarehat ya tahir batina tampil dari rezekina. Wa ala alihi wa kulli niyatin shalihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya doana ibu sadayana pesantren Rorotul Irfan menuju kemari di ngiringan kompetisi opok wan pesantren wan produk tingkat kabupaten. Mudah-mudahan kenging ke berlanjut ke tingkat provinsi. Kedua anak kita mudah-mudahan yang terbaik. Judul pengawasan dina sonten ayeuna urang ngabahas pedoman dasar keluarga bahagia berdasarkan tuntunan Nabi yang mulia. Dicantum tina kitab Su'udul Zawjain Urujuzatu Uqudil Zawjain. Di metode praktis membangun keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Koyong gatuh keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Jadi abdi sambil diajar ya sami gitu ya. Alhamdulillahilladzi qad arsala rasulahu Ahmad bid-dini ala. Puji milik Allah yang mengutus Nabi Muhammad dengan agama Islam ini. Salatu salamu ala nabi qad akraman nisa bi ghairi raibi. Salawatan salam
salam tetap atas Nabi yang memuliakan wanita dengan pasti. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qur'ana. Wal ali wal ashabi man qur'ana. Anu pertama dibahas dina kitab ieu pertama ngeunaan hak sareng kewajiban suami istri. Suami ngagaduhan hak anu wajib dipenuhi ku istri, kitu oge samulihna istri ngagaduhan hak anu kedah dipenuhi ku suami. Mana tu ayeuna cenah ayeuna daya suamina mudah-mudahan ku Allah dipasihan ya. Mudah-mudahan pasien dia minan Ibu. Mudah-mudahan kalau dipasihan teu dijaga insyaallah sasarangan itu di surga Allah Subhanahu wa taala. Inna lakum 'alan nisa'i haqqan wali nisaikum 'alaikum haqqan. Istri punya hak kewajiban suami, istri punya kewajiban hak suami. Istri gaduha anu kudu dipenuhi ku suami. Sakitu ogenan nyakitu oge suami yang gaduhan hak anu kudu dipenuhi ku istri. Sing emut bahwa urang sadaya bakal taros diminta pertanggungjawabanana. Kumaha pidawuh Rasul wa an Ibni Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal rajulu ra'in fi mali abihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dina hadis Nabi nu nembe bahwa urang sadaya teh ya, pamimpin anu bakal ya, ditaros pertanggungjawabanana atas kepemimpinan urang sadaya. Upami aya imam senantiasa level negara sama presiden, level provinsi sama gubernur, level kabupaten sama bupati, kepala desa, ketua RT, ketua RW ya. Suami, istri, kakek, putra-putra, nah harta urang nyalira ke pamimpin, mimpin anggota tubuh urang. Sadayana itu mas'ulun an ra'iyati bakal ditaros. Bakal ditaros pertanggungjawabanana. Harta urang ge cenah urang masanes presiden, bupati, ieu panangan urang bakal ditaros. Panangan urang aya di bawah kepemimpinan urang. Ayeuna nah bakal diperintah pertanggungjawaban. Panangan urang teh diangge naon wae. Lengkah sampean urang oge sami bakal diminta pertanggungjawaban, diangge ngalengkah amanah wae ieu sampean urang teh. Panon urang bakal ditaros. Nah, panon urang diangge ningali naon wae cepil urang sagara ayeuna anggota pada urang bakal diminta pertanggungjawaban. Itunya ku Allah. Nah, sehingga wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Setiap orang sing sanes unggul presiden gitunya urang secara individu, urang secara pribadi tetap pamimpin kangge mimpin ayeuna anggota bulan urang
supados panon ningali kana kahadean janten ibadah, panangan oge janten ibadah, ngalengkah sampean janten ibadah, bahkan kata setiap hembusan nafas urang kedah janten ibadah. Sabab bekali taros eta naon oksigen dipasihan ku Allah teh cenah dipasihan ku Allah ka urang dipanggil naon wae tanpa santai. Yang kenal wae cenah tiasa sampai wa kullukum ra'in wa kullukum su'il amara indal hasibi wal jalil. Semua orang pemimpin besok akan dimintai pada pertanggungjawaban. Jadi ya, ayeuna orang pada hoyong janten presiden, ya. Pada hoyong janten naon bupati, pada hoyong janten gubernur. Padahal isukan jigana gitu ya. Jigana dibanding kurang untuk janten presiden mana di tarosana teh langkung seueur pasti sabab naon? Tanggung jawab oge seueur. Bakal ditarosan. Ya. Urang gaduh putra putri putu bakal ditarosan. Ya. Sabab aya tanggung jawab urang. Eta putra putri putu turunan urang teh tiasa ngaos henteu. Eta turunan urang teh ayeuna terangeun ayeuna kana babagan agama tanapi henteu. Osok salat tanapi henteu kana deui. Urang getol ngaos gitunya, tapi ternyata putra urang tara ngaos. Ayeuna urang getol salat tapi turunan urang tara salat. Isukan bakal diminta pertanggungjawaban pilih. Ternyata gitunya urang kalau kacanda katarik ku misalnya urang kaya urang nu tara salat. Akhirna pahala urang salat urang mungkin biasa wae janten. Nah, lebih salit pas ditimbang biasa katarik naudzubillah. Nu sekedar apa katarik ka surga ulah sampai katarik kana neraka. Gitu. Ulah sampai katarik kana neraka. Maka ya mudah-mudahan urang sadaya itu tiasa ya, naon namina teh mempertanggungjawabkan gitu nya di hadapan Allah Subhanahu wa taala karena naon rupi amanah tanggung jawab dikasihkeun ka urang sadaya. Anu tangtos amanah teh teu gitu. Amanah teh teu. Salajengna kewajiban suami yang menjadi hak istri ayeuna hak ibu heula ya nya terang hak ibu. Hak ibu kewajiban bapak-bapakna, hak ibu, kewajiban suami, hak istri, kahiji suami kedah bersikap lemah lembut terhadap istrina atau napi kaum wanita. Wa arfiqu wa ahsinu usratahun nusuzan in fa'alna fahjuruhun. Kasihani bagus si bergaul istri, bila bangkang diamkan dan dijauhi. Sholli daiman ala nada, sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Janten wa kedah ayeuna lemah lembut ya. Kedah ager kedah lemah lembut kalau janten istri. Hak naon deui ayeuna hakna sakumaha pidawuh Rasul qala sallallahu alaihi wasallam hakul mar'ati 'ala zauji ayyut imaha idza ta'ima wa yaksuha idza tasa wa la yadribal wajha wa la yuqabbiha wa la yahjuru illa fi rabbi. Naon wae deui hak istri teh ayeuna suami kedah
memberi makan masihan tuang ka istri, kedah masihan pakaian, ya, tekenging ayeuna neungeul kana wajahna, tekenging ayeuna gawe awon, tekenging ninggalkeun, ya, kecuali ninggalkeun dina tempat tidur. Maksudna naon? Jadi ketika ayeuna aya istri anu laku maksiat, misalkeun aya istri nusuk teh kumaha ayeuna ninggalkeun bumi salah sawiosna tanpa izin suami, ngalakukeun ngabangkang kana parentah suami gitunya. Maka pisahkeun tina tempat bobona kumaha, pisah ranjang gitunya. Pisahkeun heula ulah waka di kumaha di kasarang gitunya, kedah lemah lembut, pisahkeun, dinasehati gitu. Itu dalam jangka waktu tertentu. Wa haqquhunna tuhassinut ta'am wa malbasan idza ta'imtumut ta'am. Suami wajib memberi makan yang baik dan memberi istri pakaian yang baik. Sholli iman ala mada, sholli wasallim iman ala mada, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Ibu asok pasien tuang, asok tiwapan, asok pasien acuh, mengeserkeun acuh, pemitara ajakan ke parisan. Jangan itu. Jantan mau gitu sesuai kemampuan suami. Ya, di parisa bentarkeun aya nu 200.000 aya, nu 2 juta aya. Gitu nya. Ulah hayang 2 juta nya, ari kemampuan 200.000 mah. Kita sabalikna, mun kemampuan 2 juta tuh lah pamejerkeun 200.000, aya mampu meser 2 juta mah gitu ya. Gitu. Cuk naon 2 juta, Bu? Tingali ka barisa, bukan aya. Eta nu kahiji nu kaeno masalah teh. Kadua nya kahiji udah lemah lembut, kadua dari pasien tuang, katilu dari pasihan pakaian gitu ya. Gitu. Terus suami oge kedah sabar karena perilaku perangi istri anu buruk, misalkan aya akhlak istri nu kirang sae gitu nya. Aya akhlak istri nu kirang sae ke lawatosan ka bapak ibu, ka suami ibu misalkan, Pak tadi saur pangaosan pami akhlak atau pikiran sae bapak kedah sabarnya gitu. Bapak sahabat kumaha gitu, ieu hadisna Pak. Wa ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man sabara ala su'i khuluqi imraatihi a'tahu Allahu minal ajri mithla ma a'ta Ayyuba ala balaihi. Sing saja manusia sabar menghadapi perilaku goreng istrina, maka Allah akan kasihan pahala kaeta suami seperti pahala nu dipasihkeun ka Nabi Ayub ketika naon ketika menghadapi cobaan Nabi Ayub. Itu lapasan kunaon teh. Itu wartosan ka suami ibu ya. Wartosan ayeuna ka suami ibu, ka calon suami ibu, calon ka suami ibu, ka calon suami ibu, atau nanti ka
calon suami ibu. Kasihan ayo uninga hoyong teu kitu ganjaran sapertos Nabi Ayub. Sabrun alam ro'atihi sayyiati Allahu a'tahu minal hasanati ka'ajri ayyuba ala balaihi bimalihi waladihi jasadihi. Sabar menghadapi buruk tingkah istri, Allah memberi pahala besar pasti. Sama Nabi Ayub menghadapi balai, dalam hartanya dan jasad juga anak. Jadi sapertos kenging pahala sapertos Nabi Ayub ketika sabar walau diuji dicoba. Dicobi ayeuna hartana kawitna mah Nabi Ayub teh awan teh danu terkenal umhas terus putra. Pertama diuji ku Allah dan naon bumina sareng sadaya hartana kabakar terbakar ludes sadaya harta sareng bumina. Teu cekap kitu diuji deui sadaya palaputrana pupus. Putrana pupus cekap kitu deui diuji deui kenging panyawat anu naon mantap diusir ku masyarakatna gitu gara-gara gaduhan eta panyawan. Wah luar biasanya. Masih diuji nu bertubi-tubi Nabi Ayub masih kene da can pantes abi nyuhunkeun doa ka Allah dikeun ieu teh ada nikmat nu dipasikeun ka abdi langkung kene seueur mah cobaan dipasikeun saking sabarna Nabi Ayub pada orang kabayangnya mun harta banda urang seep kabakar kadulu namun pola putra urang sadaya maot lamun ayeuna urang dipasihan panyawat sehingga istrina aya nu nyungkeun dicerai ya hoyong nyungkeun cerai bakat itu sabar panginten hadapi suamina anu kadu panyawat ibunya hanya ada satu istri anu naon anu sabar. Nah, eta itu ganjaran suami anu sabar ketika menghadapi perangi istri anu buruk tapi biasa disabaran, teras dinaon istilahna dinasehati, disabaran, tapi ikhtiaran gitu ya. Meskipun mungkin perilakunya mantap menyakiti hati suami. Salajengna li rajulin wasiyatum ra'atihi kadaka infaqun li qadri wus'ihi. Suami wajib berwasiat ke istri dengan semampunya menafkahi istri. Janten kedah wasiat ieu teh mari mate masihan parentah, peringatan, ucapan mantap ngabahagiakeun ka istri. Suami oge kedah infak nafkahan janten istri, nafkah lahir, nafkah batin. Oge salajengna suami oge kedah menahan diri dengan penuh kesabaran. Ya upami ayeuna aya istri nganyerikeun hate suami, sabar teras dibimbing eta si istri teh kumaha supaya laras deui, kumaha supaya sae deui. Sabrun ala idaiha lutfun biha ala sabilil khairi ayyuslikaha. Sabar buruk istri dan mengkasihani ke jalan yang baik, membimbing sang istri. Anu paling penting dari ya, suami wajib masihan pendidikan di pengajaran janten istri tentang naon, tentang papagon agama. Suami istri orang keterangan kumaha cara wudu, kedah dididik kumaha carana wudu. Suami istri orang keterangan carana salat mulai kedah dipasihan uningan ku suamina. Rob tanggal balar suamina. Nah, upami ayeuna suamina teu tiasa kumaha, urang kedah milarian ilmu. Sumping urang ka majlis taklim, sumping ayeuna urang ka majlis ilmu. Lamun suami ngalarang dosa suami.
ngawurukan ku suami langsung teu atuh idinan kedana mah eta bojona angkat ka majlis taklim wayan bagi ta'limuha matahtaj ilaihi bibdini katuhrin wal had kewajiban suami mendidik istri bab agama contoh bersuci dan haji. Selesai teh Bu ya. Susah. Ya misalkan ya ngawurukan batur mah sering bisa ngawurukan istri mah ya susah Bu. Susah teh. Waktosna kadang-kadang saya ngawuruk batur gitu. Ngawurukan istri aya kan tetep putra nangis gitu kan. Kalau geus ningali videona. Itu. Susah. Mantap naon namina teh ya kurang seperti warang ieu beli keterangan cara ngawas leres da dina dituntun kurang ya ku urang we ayeuna aya tanggal kurang kali lagi tah eta naon salah sawios hak istri hak ibu sadaya kewajiban saha kewajiban suami. Saur tadi oge ya wala yadrib al wajha ulah neunggeu kana naon kana wajah kumaha ning atuceuna ieu aya abdi mah sering udah di misalkeun di contoh mah aya di malahnya misalkeun aya atuceuna suami abdi sering neunggeu sering ieu teu kenging ayeuna suami mukul karena ka istri neunggeu ka istri nah kecuali ayeuna urang sebagai istri ngalakukeun hal-hal ieu mantap suami boleh cenah naon wae mantap kade bisi jujuk-jujuk misalkeun ayeuna suami urang teh nya atulah bahasa neunggeu berenanya neunggeu mah ieu nepak gitulah berenanya neunggeu mah aya lah insyaallah di dieu mah gitu. Misalkan ayeuna ngawarah ka urang teh misalkan ngawarah ka urang nah kade muhasabah heula dari urang nah urang geus ngalakukeun naon bilih ngalakukeun hal anu memang ku hal-hal eta teh kenging kage suami ayeuna mukul istrina gitu naon wae li zauji darbuhu ila imra'atin ditarki zinatin wa tarki da'watin suami boleh memukul pada istrinya tak berhias nolak ajakan suaminya. Jadi upami si istri upami keluar ti bumi mah meni gaya ya pedang meni kandel ajuk meni sae gitu nya tapi ai payeureun caroge mah ludan ludin ya misalkan ludan ludin ayeuna paedan suami mah ya ibak ge henteu ya dahdir ka mana-mana contoh teman ya bau kesangan bau dapur misalkan ya giliran keluar mah di parfum minyak sengit di teplok gitu nya teplok kunaon didempul gitu nya namanya didempul kena di hamplas lah gitu nya herang nah kade pilih gitu ya pilih gitu nah saur di dieu mah sok kita ieu kade ya pilih aya negor suami urang ieu atuh ya sing rada herang jika salon dia atosna gitu udah ya nih atau korada herang kelas batur misalkan dan kitunya ai kanu batur mah seunah gitu lain ceunah kita gitu. Nah, padahal mah kitu naon ya gitulah nya rumput tetangga selalu dihijau gitu ya. Selalu dihijau. Nah, jantan kade urang ogenan pilih gitu ditegur ku suami tara hahias diri tara ieu. Nah, urang sing kedah naon? Kedah enggal oh ayeuna mah tunggu hapuntenna Bapak, hapunten insyaallah. Ayeuna mereka salon asal dipasihan aya artosna.
Insya Allah pada pas ngangge asup musai asal dipasihan atau nah deh lagi. Sudah dimodalan itu. Gitu. Atanapi nolak. Iya bahasanya 17 tahun ke atas, ibu atau 70 tahun ke atas silahnya. Kami nolak diajak ke suami, gitunya. Suami teh ayeuna nunggel. Dina kieu mah kengi, upami urang nolak karena kahoyong suami, upami ayeuna urang teu hoyong berhias di payudhan suami. Atanapi keluar bumi tanpa seizin suami. Tanpa seizin suami. Ilal firasyi wa alal khuruji min manzilihi bi ghairi idnihi qamin. Jika istri keluar dari rumahnya sungguh tanpa izin pada suaminya. Kade. Jadi kamana terizin hek suami orang teridoun pilih semantan saya ridho suami itu ya kan kedah izin heula bade kamana gitu. Hatta mungkin ayeuna ka warung oke kan gitunya. Kecuali mun urang teh kira-kira uli marido hubung mah gitunya. Kira urang ka warung merinya sakeun tapi saya mah gitu nya. Kan sok aya anu naon posesif, naon posesif teh Bu. Suami nate posesif teh mun ka warung teh bisa sok timuruan gitu. Tak kade urang pernah ngajari perasaan suami urang. Istri memukul anaknya yang belum berakal lantaran anaknya nangis. Kalau ayah ayeuna urang tehnya urang kali urang nek rokene nangis ditunggulan. Aku ya. Sok aya ibu misalkan anu ya di beng kota lah gitu katanya. Anu teu sabar ngahadapi urang kalihna anu padahal mah alit keneh gitu. Misalkan kasar eta urang si istri nanti kasar ya urangnya batur istri sampai kasar ka urang kalihna eta suami negor ka istrina kayak ini gitu. Kayak ini. Istri mencaci maki orang lain ya kenging ayeuna nya ditegor ku suami. Istri ngarobek-robek ayeuna pakaian suamina kenging oge ditegor ku suami. Istri ya nyepeng janggotna tuluy ngobrol kasar ka suamina. Di dieu mah dicontohkeun teh ai belebuk cenah. Apa ayahnya orang gitu. Pak cik nyepeng janggot misalkan ai belebuk. Udah bilang ya. Nah, eta sing ditampelkeun ku suamina teu naon gitu. Lamun aya nu kitu, ulah alhamdulillah ya. Nah, eta teu geuning. Atanapi istri kabuka aurat di payuneun lalaki nu sanes. Nah, ieu ya, tiasa ditegur ya. Kan gitu ya, Ibu, kadang-kadang yang orang ka warung ka mana gitu nya. Bae di dieu lah ya, stres di dieu di kota gitu. Kan ka warung orang tanggung misalkan nyelak tiung teh, ngangge acuk ieu teh ngangge tiung gitu nya padahal eta teh naon? Naon kan? Atanapi sasapu keluar gitu nya. Sasapu keluar bumi, orang teh ngepel di payunan bumi gitu nya. Tidak tanggungnya misalkan ieu teh teu ngangge tiung misalkan tah atuh. Bisi ayeuna di peringati ya secara ditegur kenging kita ke suaminya. Suami kenging upami ayeuna muka orang si istrina. Komo lamun atuh istrina joget-joget ya. Muka orang ngigel payunan batur. Oke, lamun ayeuna istri masihan naon wae sesuatu anu kanu sanes ya, anu matak suamina naon diburu. Eta ge teu kenging. Ya, misalkeun tentunya sok rentan upami di kalangan budak mah ameng jeung rerencangan angkatanana gitu nya. Suamina teh teu pake resepkeun. Ya, eta si istri teh ameng jeung nu
kan ayeuna sok reunian gitu nya. Terus ibu mah sok reunian gitu. Iya mah kan yang kurang kali ibu lah gitu nya. Misalkan reunian terus yang nah, contoh nanti misalkan kedua mantan misalkan. Itu kedua mantan kan. Kedua mantan ya. Orang tadi pasihan tuh angen gitu nya. Kalau mau dipangmasakeun mah suamina cemburu. Dugi kan misalkan nunggeuh kenging katanya. Jadi dalam 4 kurang kate. Atanapi suami orang teh ngajak silaturahmi ka wargi-wargi naik kurang nolak alim. Ditegur ke suami, kenging. Janten aya ya kata naon hal-hal baik pilih aya kejadian kurang tiba-tiba suami ieu suamina terangkeun karena kurang ya. Meskipun tetap saya nama tadi ya di lemah lembutan cara naon cara negorna cara lembah lembut gitu nya teu langsung naon beledug di kumaha gitu. Di cepret gitu nya saya nama lewat ieu tah eta di antawis suami anu ngabolehkeun tadi wala yadribul wajha ya. Ngabolehkeun ayeuna naon memberi peringatan ke istrina ku cara nenggel kana wajah nenggel istrina mukul istrina nukul ngaduguk terus namanya nya pangetan nyepret atau nyarekan gitu nya ketawa kumaha gitu nya ditegur ku cara nembe. Tah salajengna kumaha ayeuna kewajiban istri anu janten hakna suami ya. Kewajiban istri lau ta'lamul mar'atu haqqa zawjiha la ja'alat tamsahu hurra wajhiha biturbi qadmai zawjiha li ammihi walatu zawjatu rasulillahi. Jika istri tahu hak suaminya maka diusap sebagian wajahnya dengan debu telapak kaki suami, sebab begitu agungnya hak suami. Istri tekenging mere izin masihan lebet kasaha wae pameget kabumina ya anu dipikamewa ku salakina. Dan upami teu aya suami teu aya ieu kuncian pantau bumi teh bilih aya anu lebet ka bumi maksudna diajagi gitu nya. Jadi tekenging masihan izin kecuali mun aya didian suami laporan dalam aya sumping teh. Aya nu sumping ke bumi tamu kieu kumaha didian lebet teu nyawarto. Oke, istri kedah sabar karena perilaku gorengna suami. Upami tadi ya, suami sabar karena perilaku awon istri kenging pahala sapertos pahalana Nabi Ayub. Ayeuna kumaha upami sabalikna ya, suami urang anu perilaku kirang sae upami urang tiasa sabar karena perilaku awan suami urang kaur hadis Nabi wa man sabarat ala su'i khuluqi zawjiha a'taha Allahu minal ajri mithla thawabi asiyati imraati fir'aun. Sing sajami anu sabar karena goreng akhlak perilaku carogena maka Allah bakal masihan ka eta istri pahala sapertos pahala dipasihkeun ka Siti Asiyah istrina Firaun. Siti Asiyah ibu itu nya panginten harita panggelisna si Firaun teh ya ditinggalkeun naon ku istrina. Uping-uping aya anu geulis
nyata Siti Asia dilamar mutus jalmi di kerajaan namanya ge raja mutus kumaha raja resepkeun ka anjeun hoyong teu janten istri raja dan kumargi solehah itu Siti Asia teh. Firaun akhlakna teu sae beten dina ieuna nolak saya cerita nama akhir kumaha ibu Rama Siti Asia dicatat ngambek ke Siti Firaun teh ditolaknya ibarat nun aya presiden ayeuna presiden kayak nembak gitu ya salah satu istri ditolak mutus setelah tentara anak candak ke orang tua dipenjara disiksa ke orang tua disumpikeun Siti Asia teh kerajaan Firaun. Tah tingali ayeuna dua pilihan daek teu kawin jeung urang gitu cek Firaun teh. Lamun teu daek ieu orang tua bakal disiksa, lamun daek ente bakal menang kemewahan kerajaan anu luar biasa. Akhirnya bingung Siti Asia teh bingung sanes berarti kabita ku kemewahan Firaun. Tapi karunyaeun ka ibu Rama. Akhirnya ku Siti Asia tadi pasihan persyaratan. Jadi mangga tapi syaratna naon? Ka Firaun teh hiji kedah ngabebaskeun orang tuana, nu kadua kedah masihan bumi ka orang tuana, kedah ayeuna masihan lengkap jeung paragotanana, kedah masihan tuangeun nyukupkeun tuangeun pakaian nu sagarupina, nu katilu ayeuna kedah ngajamin kasehatanna ungkaopat gitu nya. Mangga siap ngiring ke mana-mana tapi alim bobo saranjang misalnya. Iya nanti Siti Asia teh. Singkat cerita nya dipenuhi oleh Firaun teh gitu. Nah, bakat itu solehah. Doa kau ya Allah abdi alim hiji sareng suami. Ayo jagi kehormatan abdi tina suami anu nya sapertos Firaun gitu. Sombongnya luar biasa. Nah, sehingga Allah dijagi atas kehormatan Siti Asia. Namun singkat cerita itunya yang kapendakeun bahwa Siti Asia teh iman teh ka Allah Subhanahu wa taala. Kapendakeun abdi dina harita majetan mengikuti ajaran Nabi Musa. Akhirnya ngambek deui Siti Asia akhirnya disiksa eta ku Firaun. Disiksa di talian dina tangkal di talian di padang pasir anu panas bahkan dititihan ku batu anu agung. Namun nya kitu teh nya ku Allah nyawana di teh ajeunna dijagi itu nyawana di candak sabtu acan dititihan eta batu itu teu karaoseun naon nyeri. Nah, pengorbanan Siti Asia itu membela keimanan itunya kami ka Allah Subhanahu wa taala itunya di tengah keluarga suami anu zalim di tengah suami anu nya akhlak sanes rukul akhlak mah goreng eta mah terus ngaku Tuhan geus teu iman ka Allah gitu. Itu teu iman ka Allah. Tah sabar Siti Asia eta bakal dipasihkeun pahalana ka urang upami urang tiasa sabar menghadapi perilaku suami urang anu awon. Kan pasti lagi awon Bu. Urang geus minta cerai gitu nya. Ya angka perceraian di Ciamis ternyata agung ya. Angka perceraian di Ciamis tinggi. Angka upami amang ka pengadilan nih teh tapi harita bade ngalareskeun naon ieu alaskeun naon setelah kedahkan itu pengadilan tinggal dikenalan teh naon teh aspeknya nu kitu aya nu kenal gitu nya ieu bade naon ka dieu luaseur aya teh oh tugas bisi di dieu pada usum karya naon karya teh usum sampai ieu nya teh abdul halal padahal nya pang dibedu-beduna ku Allah
Ya, tapi eta panginten pilih naon namina teh nya urang pami tiasa sabarna, mangga disabaran nya pami teu tiasa sabarna panginten nya milari solusi terbaik gitu. Terakhir Pak Ibu sadayana, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairun nisa'i imra'atun idza nadarta ilaiha sarratka wa idza amartaha ata'atka wa idza ghibta anha hafizatka fi malika wa nafsiha. Kata ti Abu Hurairah hadisna teh sebaik-baik wanita adalah wanita yang apabila engkau melihat membuat dirimu senang, bila engkau perintah dia selalu taat, dan bila engkau tidak berada di sampingnya dia senantiasa menjaga hartamu dan harga dirinya. Jantan orang kedah jantan istri anu tiasa dipikaresep ku suami, kedah jantan istri anu taat ka suami, kedah jantan istri anu tiasa ngajaga harta sareng harga diri urang. Intina sadayana kedah aya dina ridho suami dan taat ka suami. Mungkin bisa jadi harta urang ya. Tapi tetap gitunya, tetap ayeuna ulah sampai kena duit urang gitunya, kena hartos urang. Sehingga ayeuna ngabalanjakeun sesuatu tanpa izin suami atau napi ngabalanjakeun suami tersebut ya. Nah eta kedah naon, kedah hati-hati, kedah dijagi. Jadi istri yang membuat ayeuna upami urang tiasa jantan istri anu suami urang ridho ka urang, ayu mamroatin bata suwajujuha radin dakhulatil jannah. Sing sajami istri anu ayeuna naon semalaman membuat suami ridho kepadanya, maka dia akan masuk surga. Oke, ayu mamroatin mata wa zawjuha anha radin dakhulatil jannah. Sing sajami anu naon menaya istri nu pupus hek suamina ridho, maka lebet ka surga. Jadi kunci surga jeung urang mah pangitan gampil aya ridho suami, aya ridho suami. Bahkan wanita nu solehah mah ya diperintahkeun masuk surga teh biasa di pintu mana wae. Idza sholatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ta'at zaujaha qila laha udkhuli al jannah min ayyi abwabil jannati syi'ta. Pami aya seorang istri anak lakukan salat 5 waktu, puasanya sasi Ramadan, ngajaga kahormatanana, taat ka suamina, maka dicarios kita istri udkhuli al jannata mangga lebet ka surga ti pintu surga nu mana wae. Ti pintu surga nu mana wae. Dan rumus kami urang ya, upami ayeuna hoyong lebet ka surga ti pintu surga mana wae, kedah salat 5 waktu, kedah saum dina sasi Ramadan, dan saum dina wajib gitu nya. Ayeuna telah ngajagi ayeuna kemaluan urang, parji urang, wa hafizat farjaha, wa ta'at zaujaha, kedah taat ka suami. Eta sabaraha hiji Bu? Hiji salat 5 waktu, 2 puasa dina Ramadan, ngajagi kahor matan, taat ka suami, opat ayeuna. Opat rupiah nya janten naon opat rupiah janten tiasa janten salat pikir urang janten istri anu tiasa dilebetkeun ka surga di pintu mana aya. Oh, seueur kae laki urang ngajengkeun dina mingguan apa yeuh gitu nya. Wallahu a'lam bishawab. Robin fa'naina alladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqi alana batil wa nafi dinina tawassana kita alumi tawassana